Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun sereh, nunga jawab salam kunaon ngan saware. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun jambu, daun salam, daun bayam, masih angger ayah keneh ibu-ibu nu ngajawab salam tapi bari gegayem. Innallaha yuhibbul witra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun jambu, daun salam di jero gelas, bias-bias kueh-kueh rujak bebek, nukatilu kali hapunten ka ibu-ibu, upami ngajawab salam kudu ikhlas, biasa weh tong bari ambek. Anu ngajawab salam didoakeun muga-mugi sadayana sing palalanjang umurna, sing hararade amal ibadahna, sing barokah tur cukup rizkina, sing hasil sagala maksudna, sing leungit sagala macam panyawatna, sing disolehkeun tur disolehahkeun kulawargana, dilancar tur dimudahkeun sagala urusan urusan urang sadayana lain urusan nana. Amin. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin, muga-mugia sabana urang ngalangkahkeun kedua sampeana kahaplah anu pinuh ku barokahna Allah. Wenunga aminan geuning. Ieu jamaah didoakeun muga-mugia sadayana anu parantos niat milarian ridona Allah sejak aktivitas urang sadayana, milarian catatan-catatan tambahan amal kahadean urang sadayana, sampeureun jaga nalika urang mulih kajati mulang ka asal, kejaga di akhirat urang sadayana ku Allah bakal ditempatkeun tur bakal dipaparinan alamat jalma nu bakal pinanggih senang, nu bakal pinanggih sejahtera, nu bakal pinanggih salamet. Nikmati fasilitas anu parantos disayagikeun ku Allah Subhanahu wa taala, engkin jaga di akhiratna. Nu ngaminan agengan saurang. Biasa wae ceu amina tong bari popolotot. Alhamdulillah. Kesekian kalina sim kuring diulem deui ngaos ka dieu. Anu halaladir angger ieu.
ibu-ibu na oge anu ieu, penceramah na oge ieu. Tapi mudah-mudahan sanaos bari jeung nu hadirna ieu mubalegna ieu, niatan ikhlas urang ti bumi sewang-sewangan teh nu kahiji seja nyambungkeun silatur rahmi. Ibu bapak hoyong pinagih hirup barokah hoyong, sing tarik ngajawabna hoyong pinagih hirup barokah. Hoyong ibu bapak sadayana mencium harumnya surga, maka salah sahiji koncina urang teh ulah sok wani mutuskeun silatu, ulah sok mutuskeun duduluran lain dudukunan. Insya mudah-mudahan duduluran urang teh lain ngan sakedar nalika hirup di alam dunia, tapi sing jadi duduluran kumpul deui sasarengan jaga di akhirat di surgana Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Hoyong urang dieu lebet ka surga, mangga koncina kudu maot ti heula. Hah? Eta sia nu nyebut sok we ustad heula. Aduh Gusti bener ima rada keung ya. Aya ibu-ibu nu dipayun wani nyebat sok we cenah ustad heula. Doakeun eceu abi teh sing panjang umur, sing sehat lahir, sing sehat batin. Mugia abdi sing gampil di paparinan kabarokahan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. A'udzu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa nadhaba ilayhi wa harrama shifa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammad dan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah wa la hawla wa la quwwata illa billah Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa dhukrina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa mawala Allahumma rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul uqadatan min lisani yafqahu qawli ya fattahu ya alim iftah lana futuh al-arifin. Amin. Gusti nu agung, abdi mah mani popolotot, urat beheung mani kalaluar, suara dikaluarkeun. Ngadoakeun hade ka sadaya jamaah anu halaladir,
supaya ku Allah sing digampilkeun dibukakeun tina sagala rupi kahadeana. Oh, kunaon lain ta tadi? Setara runduh gitu ya teh. Cara rapi gitu ya teh. Laleles gitu ya teh. Coba ibu bapak punten. Supados urang sadayana sing tambih-tambih kabarokan ti Allah. Di mana sim kuring ngadoakeun hade teh nyuhunkeun di aminan sing ikhlas. Aminan sing tarik. Siap ibu? Siap ibu? Mangga. Iza layla wa ika ayah ibu-ibu nu beletuk ieu teh amin apa Allah anu beh dieu mah mani kompak sadayana nyebut amin nu dipayun mani kompak nyebut Allah bari jeung ieu jamaah teh mudah-mudahan kupingna sing calalageur pangdangu na sing sararehat nu dikidul hampir sadayana nyebut Allah nu palih kenca sadayana nyebut amin padahal masim kuring teh jujur hiji lain maca ayat Quran nu kaduana lain maca doa tapi kunaon kubi ubu di aminan jeung di Allahan. Sidik ece naon nu nembe ku sim kuring diaoskeun. Apal teu sok kupingkeun sing sidik. Sing ece jentre pertela malapah gedang ngembang bolet. Iza laila. Si ida laila. Wa ikang fauzi wa manohara wa syaiful jamil sok di Allahan deui sok ce aminan deui ho oh. Sakeda nama upami ibu sidik mah lain Allah lain amin tapi artis mantak ibu-ibu nu dipayuneun mah bingung ieu teh rek amin apa Allah kumaha euceu we amin heuk Allah heuk amin di mana sim kuring maca doa Allah di mana sim kuring ngaoskeun ayat-ayat Al-Qur'an. Insya mantak sim kuring mah jujur teu di Tegalurung teu di mana upami di ulem ngaos teh sok resep hade ngadoakeun ka sadaya jamaah. Naon margina? Sabab ari doa teh salah saeji senjata jalma-jalma anu ari doa teh salah sahiji senjata jalma-jalma anu iman. Sabab urang hirup di alam dunia teh kudu ibadah. Urang hirup di alam dunia teh mun hoyong salamet jaga di akhirat kudu istiqomah. Eh?
Naonana? Alhamdulillah mak mana datang ka dieu syoten cageur. Wa? Naonana? Hanya syukur mak ai cageur mah. Gusti geuning saurang geugeulendeng we ta tadi. Nah, ayo abdi tadi ngejawab ibadah, ayo ustad lompat ke istiqomah, giliran abdi ngejawab istiqomah, ayo lompat ke ibadah. Koncina di mana orang jaga di akhirat oyong pinangi senang salamat, hirup di alam dunia, kajabati iman, Islam, istiqomah, ibadah, beh dituna i. Tuh, pan rame bedieu mah. Geus antep tong dijawab cenah. Bodo teuing rek jadi patung nepi ka subuh oge. Tah ieu rombongan ieu dipayun. Untung sim kuring ceramah di luhur pelaminan yang begitu megah dan indah. Mun ceramah di panggung sim kuring nyeramahan saha? Sabab jamaahna lir ibarat abdi ceramah di Madura nu hadir di Surabaya. Mantak hapunten sim kuring rada ngagajleng ka pelaminan, untung ieu pelaminan indah, megah, sae. Sanaos bari jeung nu dihanu hadir poeuneun sim kuring ieu ibu-ibu nu pali ditu hiji geus karolot nu kadua kadaluarsa. Da ieu teh lamun panggung pelaminanna teu indah mah rada ngarusak pemandangan ieu teh. Tapi sanaos bari jeung tua kolot kadaluarsa, nu penting urang hirup di alam dunia, di akhirat hoyong salamet, insya Allah urang tetep jadi jalma-jalma anu takwa. Tuh, pan kegelendeng mintanya cek aing geus cenah. Oh, geuning bedi mah waranian teh ibu-ibu bedi nya cek aing. Tah kitu geus, kumaha euceu we lah. Mangga eceu bade nyarios naon ngajina bebas we ieu mah. Pali ditu nu tadi katingali gegayem bae lajengkeun. Nu geus tara runduh lajengkeun kulem. Nu pangharepna mah rada hawak. Da kaciri ceu jelema hawak di pengajian mah tuh jelema na hiji kursina ge dua suku dilalonjorkeun. Geus keun bae mah. Keun bae tah hiji dua tilu opat lima mani kompak. Nya geus keun bae da tiba ngajina oge bebas. Sok taikeun deui sampeyana kana kursi. Nu kitu teh ciri jelema nu arif jeung bijak, sana bisa ngamanfaatkeun kursi anu kosong da dihenteu-henteu kursi teh meunang nye nyewa pan kudu dibalikeun ka nu bogana dan nu batur ieu teh. Ngan jujur sim kuring teh ceramah wengi ayeuna rada bingung ieu teh kudu mayun ka mana. Kira-kira sim kuring ceramah wengi ayeuna kudu kumaha sabab sim kuring ieu asa dikepung. Pali kidul seueur ibu-ibu sareng bapak-bapak bari jeung nyang hareup teu pararuguh. Nu ceramah bae kaler aya nu hareup ka kulon, aya nu hareup ka wetan, aya nu hareup ka kidul. Pali kenca alhamdulillah seueur nu pangseueurna mah Pak Haji Casdi menyediakan seragam kangge anu hadir nu palih wetan nya eta seragamna hejo kabeh kursi anu kosong. Geus keun bae lah. Mudah-mudahan kursi nu kosong anu nya hareup ka kaler anu nya ka kulon. Mudah-mudahan ieu kursi nu kosong sing diisi ku para malaikat-malaikatna Allah. Sabab dalam satu event penyelenggaraan pengajian dina majelis ilmu di mana aya mubalig anu wada'ian ilallah menyampaikan saran, nasehat, ngadugikeun sakedik ilmu pinuh di tempat anu haplah anu mubarokah, maka Allah wengi ayeuna ngutus 7000 malaikat keur nyatet catatan amal kahadean urang sampeureun jaga di akhirat. Leret. Da urang teh moal angkleung-angkleungan salamina hirup di alam dun. Leres teu? Ya apa iya? Betul tidak? Nggih boten. Betul. Suara saha tah? Ka dieu ceu nu nyebut Upin Ipin ka dieu ceu? Oh, jadi cek eceu tadi kadengena suara Upin Ipin. Ya berarti jelas ieu nu ceramahna. Nah, iya beuki wararanian we dieu mah.
Ya Allah. Mantak hapunten kasadayana urang pajodangan tegalurung nubala lagi. Didoakeun balalageur ngajawabna aya nu beh dieu mah obat. Nu dipengker tadi nu nyebut aya. Heh pantat tadi ge aya. Apunten sanaos bari jeung Sim Kuring Mineng jeung sering ngadugikeun tausia di pajodangan. Mudah-mudahan urang pajodangan teu ngaraos bosen. Amin. Teu ngaraos jenuh. Sabab insya Allah di mana orang tos tiniatan di bumina sewang-sewangan, di bumina masing-masing, dugi ka haplah anu barokah, dugi ka majelis ilmu, setiap langkahna yakin bakal dicatat, tambahan catatan amal kahadian orang, sampeureun jaga dia. Insya naon margina sabab urang hirup di alam dunia teh moal salalamina ting isuk jaganing geto urang teh bakal muli ka jati mulang ka asal. Punten ibu nu dipayun, kinten-kinten nu dipayun, ibu-ibu bararade maot moal. Oh. Sing tarik dubeh dieu ieu bararade maot moal. Cicing eceu nanya be dieu. Ieu nu pali dieu bararade maot moal. Oh moal sana. Berarti saanggeusna dunia kiamat ge si Eceu mah di dieu we sorangan. Nu pali dieu barade maot moal. Ayeuna barada beda be dieu mah. Nu be dieu mah ditanya barade moal maot moal. Moal. Nu be dieu barade maot moal. Bade tah nu ngajawab bade mangga. Urusan maot mah rahasia Gusti. An mudah-mudahan urang sadayana kedah silih ziyadah doa nu hadir wabil khusus sohibul hajat Pak Haji Casdi Sarimbit wabil khusus panganten baru umumna panganten baru tut muga-mugia ku Allah sing tetep dipaparinan pituduh sehingga urang sadayana aya dina ridona Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Punten jenengan pangantena saha? Kasaha? Kasaha? Yaya kasaha? Jang Yeni nu parantos nikah ka Neng Yaya. Hanya biasa we eceu ya Allah Gusti eta timbang salah saeutik manih bari jeung popolotot sentak sengor itu wani ka bobaleg salah bari na ge cenah hanya biasa we eceu ya Allah bener imah rada keueuh Jang Jaya kala itu anu budeg sahanya tuh bedi madawanian ustad cenah budeg Sanjaya Kaneng Yeni, di mana pangantena? Ya Allah Gusti, pangantena wayah kieu tos aya di lebet. Ari Sim Kuring diundang ka dieu piwarang ceramah teh nganasehatan saha? Panganten baru wayah kieu tos di lebet. Nu aya panganten baru tut. Bios tong diganggu. Mana kitu ge Jang Sanjaya mati isuk jeput nepi ka berang cepat tapi ka sore cepet tapi ka peuting cepit ayeuna wiridan can anggeus keneh. Da beda wiridan pengantin baru jeung pengantin baru tut mah pengantin baru mah Sanjaya teh wiridan ti isuk teh kieu mah pingping cak cak ka pingping toke pingping cak cak ka pingping toke rek dipecak ka peuting engke. Eta ayeuna teh keur murak bakakak cigana mah. Nya bakakak hayam ulah sok ka mana wae euceu. Mudah-mudahan sanaos balijing di lebet ngupingkeun nasihat singkat di Sim Kuring insya insya Allah. Yuk insya Allah Sim Kuring ngadugikeun di ziyadah doa anu hade kajaba ti silaturahmi naon margina sabab addu'a'u silahul mukminin. Ari doa teh salah sahiji senjatana jalma-jalma anu iman. Naon margina
Cek Allah kajabati urang teh kudu ibadah, kajabati urang teh kudu berjuang. Sangkan jaga di akhirat pinangi salamet, kudu didorong, ditopang, kudu doa. Allah muningakeun dina salah saji ayatna nu tertera dina Al-Qur'anul Karim surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sadaqallahu al-azim, maknane wallahu alam bi muradi. Mungka Gusti Allah urang sadayana iba. Daek euy nuluykeun duka sieun salah deui duka kumaha teh mung ka Gusti Allah urang sadayana teh kudu iba ari ibadah urang keur hirup di alam dunya eta teh perjuang kajabati urang hirup di alam dunya kudu ibadah kudu berjuang urang ge kudu didorong ku doa leres tapi punten kasepuhan gening ibu-ibu mah katingalina rada benten komodo di payun mah ieu mah jelas pisan katingali ku sim kuring di luhur pelaminan nu ibu-ibu di payun komodo di pengker mah ieu jelas pisan ayeuna teh ibu-ibu urang pajodangan keur barutuh kabeh kana barutuh kabeh kana doa ah geus teh nyambung ngaji teh euy. Ari sim kuring nembe ngabahas doa apa ngabahas duit? Ieu kunaon eci jadi lulumpatan ka duit? Apa niji urang teh kudu ibadah berjuang nu kaduana dorong kudu wa iya kanas ta'in dan hanya kepada Allah kita semua memohon segala pertolong. Permohonan urang salaku hamba, salaku makhluk ka Allah Sang Khalik eta nu disebut doa. Sok nyebut duit deui. Tah di samping urang hirup di alam dunia butuh doa, nu kaduana nembe dihenteu-henteu urang ge butuh dulur. Saya nu geulendeng salah di wae. Hiji doa, dua dulur. Nu katiluna kakarak tah urang ge pasti bararutuh dukungan. Kumaha nu hadir teh duit ti duit deui? Atau memang kenyataan anu hadir teh keur bararutuh duit gitu? Oh. Butuh duit keur naon ieu teh? Oh. Selain kondangan? Oh, mayar hutang. Mayar hutang naon? Ya Allah Gusti, eta nyebut Bang Emok deui mani capetan. Ha anu kamari Bang Emok cek abdi teh anu kieu teh lain Pancasila. Satu ketuhanan yang Maha Esa. Beres Pancasila teh aku berjanji nu eta teh ya. Heh. Maksud ibu nyebut bapak hafal kumaha abi sarua hutangna kitu. Kaelah cing ulah kasih udon ieu teh. Na make jeung bani nyebut teh geuning bapak hafal buah-buah cenah saruana. Sanes hafal eceh saya cerita sedikit ya rek kaos kaji tempat panggungna teh di ujung. Gang nate alit otomatis kan mobil abi tiasa lebet ya turunlah mapah tengah perjalanan terhenti langkah saya ngupingkeun nu tadi nyenaros ka panitia punten panitia ari eta teh upacara naon ai cek panitia lain upacara tah eta teh anu disebut bang kitu ulah sok seudon eh naon nana ai nyamal geus disebut ustad gaul ai teu apal mah. Oh gering jadi rarewel kieu urang dieu. Teh. Tilu kali nyebut duit teh barutuh kana duit. Keur mayar hutang. Sok didoakeun ayeuna ku abdi tapi ibu-ibu kudu nurut kudu taat ka abdi. Cek abdi angkat kedua panangan, angkat sadana.
ke abdi maca doa, ibu-ibu ngangkat kedua panangan, beres abdi maca doa, ku ibu ditiup panangan ibu, tuluy usapkeun kararai ibu. Insyaallah dengan cepat dan dengan cara Allah, mudah-mudahan ada rizki yang min haitsu la yahtasib, rizki nu tiri sangka-sangka, sumping ka ibu, tuluy ibu kalieurna laleungit sadayana bisa mayar hutang nepi ka lunas. Ibu siap? Sok, ibu angkat kedua pananganna sadayana, punten. Ku abdi bade didoakeun. Siap? Ibu nu dipayun angkat. Tah kitu. Atos diangkat sadayana Bu, bapak-bapak cicing. Atos sadayana? Sok. Ibu teu kudu nuturkeun, cukup dina lebet hate aminan, beres abdi maca doa, tiupkeun nya. Tos ditiupkeun usapkeun kana rarai. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rabbana, ya Kudus, tujib lana bil fulus fi hadzal zaman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tiupkeun Bu. Usapkeun kana rarai. Alhamdulillah, berarti bener ibu-ibu anu tadi ngangkat panangan, tuluy ditiupkeun, tuluy diusapkeun, berarti bener keur laloba hutang jeung butuh keur mayarna. Lah narurut we geuning. Subhanallah. Tanya kenapa di samping ibadah jeung urang kudu seueur doa teh. Ibu bapak hapunten sadayana, coba tingalikeun kejadian anu parantos kalangkung tong boro di luar negeri, di negara urang wayiseur. Dulur urang nu di Aceh kapungkur terjadi gempa bumi jeung tsunami, ribuan umat manusia menjadi korban. Betul? Banjir bandang di mana-mana, kebakaran di mana-mana, gunung meletus di mana-mana. Nah, mantak urang kudu loba doa teh didanya. Tah, urang teh teu bisa nyalahkeun kasasaha. Mantak urang kudu koreksi diri urang sendiri, muhasabah diri urang sendiri. Tong sok gampang nyalahkeun kabatur. Kadang-kadang aya kene jelema nu gampang nyalah-nyalahkeun kabatur, tapi justru kesalahan nu nambleug dina dirina can pernah dikoreksi sama sekali. Leres teu, Bu? Gunung meletus kadang-kadang nyalahkeun ka pamarentah, leres? Gempa bumi banjir bandang kadang-kadang sok nyalahkeun ka batur. Mari kita koreksi dan muhasabah diri kita sendiri. Mantak punten ibu bapak, abdi mah cek batur jiga nu gelo. Mun ceramah di daerah gunung nu tos meletus, eta gunung teh ditaros buku abdi, heh nung. Kunaon anjeun meletus nung? Eta gunung ngajawab teu? Heh laut, kunaon tsunami ngajawab teu? Heh bumi, kenapa gempa ngajawab teu? Hei api, kenapa kau bakar? Ngajawab teu. Hei angin, kenapa kau tiup? Ngajawab teu. Tetapi semua diam, tetapi semua bisu, tinggal aku sendiri, terpaku menatap langit. Barangkali di sana ada bantuan atuh cik abdi geus sakiripuna ya Allah. Mengapa di tanahku terjadi ben, mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa. Atau alam mulai enggan bersahabat dengan kita. Coba kita bertanya pada rumput yang bergoyang. La ilaha. Sing tarik, sing tarik, sing tarik. La ilaha, la ilaha, cururut curung, cururut cucurut. Oh iya, kunaon lagu jadi kecucurut nih.
Cururung, cururung, cururururung. Kita mesti telanjang dan benar-benar bersih, suci lahir dan di dalam batin. Tengoklah ke dalam sebelum bicara, singkirkan debu yang masih melekat. Oh, singkirkan debu yang masih melekat. Cururut curung, cururut curung. Udah malah dituluykeun ka cucurut. Tanya pada rumput yang bergo, yang jangan gampang menyalahkan orang lah. Sim kuring badai tumaros, ibu pernah ningali ayah jukut nu tertepa angin, kira-kira nu goyang handapna apa luhurna? Kenapa tadi saya ngajak ke jamaah untuk berzikir mengucapkan kalimat La ilaha il La ilaha La ilaha La ilaha La ilaha La ilaha Ece nahlilan syaha. Oh nahlilan ustad. Ya Allah Gusti. Aduh bener ya mah bekekeun ngaji teh euy. Tadi ngarep-ngarep kita paeh ti heula. Ayeuna ditanya nahlilan syaha, nahlilan ustad deui. Kala ustad syaha ieu teh. Tuh geuning nu bedi mah. Bu, abdi tadi ngucapkeun ngajak sasarengan zikir ka Gusti. Emut ka Gusti. Ingat ka Gusti. Da urang hirup di dunia teh kudu loba ilmu. Hirup di dunia teh kudu seueur eling. Jalma nu eling nalika hirup di alam dunia yakin di akhiratna Allah bakal eling ka eta jalmi. Bismillahirrahmanirrahim. Fadkuruni adzkurkum washkuruli wala takfurun. Sadaqallahu ladzi ma'nane wallahu alaim bimuradi. Maka sahawai jalmana nu nalika hirup di alam dunia loba eling, loba emut, loba inget ka Gusti. Maka yakin Allah ge di akhirat bakal seueur emut, seueur eling, seueur inget ka eta jal. Anu kumaha ciri jalma nu eling kalot ne Ustad Khalil anu kasep? Tuh da jiga nu teu satuju si eta mah. Anu beh dieu bari monyong. Anu beh dieu mah ka kuping mani jelas beda abi nyebut Ustad Khalil kasep, nyebutna teh pret. Nya biasa we atuh ceuk. Teu satuju, teu satuju ceuk. Ciri-ciri jalma nu eling kalon nalika hirup di alam dunia teh nya eta jalma nu kersa ngalaksanakeun sagala naon rupi nu diparentah ku Gusti Allah, tuluy mampu nebihan sagala larangan larangan Allah. Eta siada di nu ngajawab larangan nana. Ece si nana ngalarang naon ka ece. Ieu kitu nyambung ngaji teh ya. Ngalaksanakeun sagala parentah Allah, kudu mampu nebihan sagala larangan Allah. Kunaon ece tadi ngajawab larangan nana? Tate ciri jalma Noel eling. Salat lima waktu dilaksanakeun. Salat lima waktu dilakukeun.
Salat 5 waktu dilakoni. Puasa di bulan Ramadan geus teu karariangan ngajawab. Nalika mampu zakatna dikaluar, mampu lahir mampu batin ibadah ka tanah suci. Ibu hoyong ibadah ka tanah suci, hoyong umroh, hoyong ngalaksanakeun ibadah haji, hoyong ibu kapanggil ibu hajah, hoyong bapak kapanggil haji, tos dalalaptar ti acan. Oh, acan daftar tapi hoyong ka tanah suci. Jujur saya doakan ya, mudah-mudahan walaupun sampai saat ini kita belum sempat untuk daftar ibadah ke tanah suci ya, Allah berikan kemudahan, Allah berikan kelancaran, Allah berikan keluasan rizki, Allah berikan uang kita yang cukup ya. Betul tidak? Mudah-mudahan dengan cara Allah memberikan kemudahan kepada kita. Ngibeten? Iya apa iya? Mudah-mudahan, maaf saya tidak bicara sombong ya. Saya 2 kali ke tanah suci itu sebutannya Ustadz Haji Khalil Nurdin Kosasi, nurut dinas ongkos dikasih. Aya deui panu disebut Haji Mansur boga duit ladang halaman kagusur. Aya deui nu disebut Haji Wahyu boga duit ladang sawah napayu. Mudah-mudahan ibu jadi ibu hajah Nur Halimah. Amin. Naon Ustaz Nur Halimah teh nurunkeun di Halim malah baralik deui ka imah. Oh, teu nepi meureun ka tanah suci na mah ngan saukur ngajajapkeun we. Tapi mudah-mudahan urang ge sing buru-buru dijajapkeun. Ka mana? Eta si anu ngajawab ka kuburan. Oh beda, marada beda geuning jawabanna. Sing geura dijajapkeun ka mana? Ka bandara punten ka Mekah mah moal bisa dijajapkeun. Ya. Leres teu, Bu? Insya Allah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Ya Allah ya Rabbal. Alamin migawe amal salat. Da urang hirup di dunia teh kudu saleh. Urang hirup di dunia teh kudu sabar. Jeung urang hirup di dunia teh kudu sedekah. Ayo sok eceuk milarian jawaban kira-kira tepat. Sanajan bari jeung eceu jujur dina bibir mah mun ditanya ku abdi eceu jengkel teu henteu tapi dina hatena mah yakin gegelendeng bahasana ge kumasia we tad. Tapi insyaallah ibu-ibu nu hadir sadayana termasuk istri-istri anu salihah nu ngagaduhan genep ciri. Amin. Apal eceu ciri-ciri istri salihah? Wartosan tong. Kusaha iraha kudu wae teu meunang henteu. Tah punten Pak Haji Sarwadi, beginilah kondisi kaayaan ibu-ibu nu aya. Nya maksudna ieu rarewelna keur si nya. Maksudna abdi ngawartosan ka Pak Haji Sarwadi, kondisi ibu-ibu urang pajodangan mah kieu. Kamu balege waninita. Wartosan kusaha ku Ustad iraha ayeuna kudu wae nya kudu teu meunang henteu nya teu meunang henteu kudu upami teu diwartosan kumaha Bu? Subhanallah. Tah ieu jawaban variasi ya. Saur pagar ayu nya moal terang. Saur nu bedi itu moal nyaho. Punten nu bedi ieu tadi sanu ngajawab moal dibayar. Duh, malah atoh si eta mah. Mubalik teu dibayar teh. Ya Allah, nyaan ieu mah beuki wanian pisan. Ya eceu punten ieu nu hadir teh seueur dulur simkuring urang bobos, eceu tetangga pisan bari jeung saderek.
kasepuhan Pak Haji Carwadi, di dia ayah Mang Ahmad, ayah Ceyoyo, bisi bebeja ka istri abi si Embeb. Emang teu meunang Ustad nyebut Embeb ka pamajikan? Nyalain masalah gaya euceuk. Lah ieu kumaha sih nu haditeu jadi ngararajak paseha kieu? Buah-buah ieu teh kabiasaan meureun ka salakina jiga kitu. Ya Allah Gusti. Bu, abdi mah punten upami ngundang ka istri teh Embeb. Ya iyalah. Silakan ibu kupas ayatnya, kan ada dalam Al-Qur'an, bismillahirrahmanirrahim. Wal yakhshalladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dzi'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan syadida. Sadaqallahul adzim. Dari kalimat wal yaqulu qawlan syadida, berbahasalah dengan bahasa yang inti. Berbahasalah dengan bahasa yang bagus. Mantak ece ya. Pamitos teki yang ngajawab tuh tingali ibu-ibu udah dipengker. Sabar abdi ge. Biasa ece abdi ge. Oh tidak, karena saya sudah terlatih jadi orang yang mutakin. Tidak boleh marah, jangan mudah jengkel ya. Jangan mengumbar amarah, tong gede ambek, dan kita harus mampu mengendalikan egois. Betul tidak? Cak Allah ge wal yaqulu qawlan sadida, bahasa teh nu indah. Ulah pedasan jaya sareng Neng Yeni status ayeuna panganten anyar, panganten baru, kadang-kadang bahasa ge dijaga, sopan, santun, ramah, isin, beda jeung ibu-ibu nu hadir panganten baru tut. Sok geura Yeni ka Asan Jaya, bahasa tenan mari arendah. Aa. Ii uu palai ee. Jajapkeun panik Asan Jaya teh ka kamar mandi, efek di kamar mandi Neng Yeni teh kepleset, gubrag, Neng Eubis. Duh, nyebut geubis kieu pengantin baru tulungan panik Asan Jaya. Ayo Neng, gugah euceuk maksudna teh. Sok pengantin baru tut nu kararieu ye, geus boga anak, geus boga incu. Wayah peuting salaki teh capek digawe. Tunduh ka cida, pamajikanna teh tahan. Hayang ke kamar mandi, pan salaki keur tunduh-tunduh geus keur sare disikut. Kang, cek salakina teh. Ngapa anda tunduh? Kang. Kang. Nya ngajerit atuh pamajikan teh, Gusti kunaon salaki wing ayeuna jadi sapi bahasana teh. Cek salakina aya naon ah? Anteur. Ka mana? Ka cai, Kang. Sorangan we atuh mantak naon tunduh lah. Sieun. Sieun kunaon pan dilebet bumi nyalia? Poek akang, poek apan mati lampu, anteur ih buru anteur. Pan kapaksa salakina teh dalagdag dilideug da tunduh ka cida teh, napi ka kamar mandi pamajikanna teh gubrag. Kang, Nyai eubis. Da lain ngadong ditulungan kan ku salakina teh ngadong di sepak hudang, sia teh hideung geus kolot. Aya nu kitu di dieu aya. Aya teh. Aya teh. Insya Allah ibu-ibu urang dia mah nu kitu mah moal aya. Moal aya nu ngaku. Da isin. Kedah kitu ceu bahasa teh ulah pede jadi pengantin baru. Wah, isinan pengantin baru sok Yeni. Tuang jeung salakina Asan Jaya. Punten. Hayang hitu tiapan mani gelasah, geleseh, ditahan. Ayo tete keceplosan. Tut cek Yeni teh punten aa kaceplosan cek kasajar wios sok nu model kieu
Salaki keur ngopi hareupeun TV lalajo sinetron bari jeung ngemil pamajikanna teh liwat hareupeun salaki bari jitan duta hakan siah. Aya nu kitu di dieu aya? Heus jalal ujur we lah. Sok atuh bahasa teh sing indah pan eta teh anjuran ti Allah Subhanahu wa taala. Mantak ibu tong protes upami abdi ka istri nyebut embeb. Istri abdi ka abdi nyebut yayang. Ya iya. Daripada bapana budak indungna budak nuli para maka kadang-kadang aya kene bapa sia indung sia. Aya nu kitu di dieu aya? Ya jangan tanya lamun anak-anak nage nurutan bahasa nu jadi kolotna. Mun kolotna sua-sia tong aneh, mun anak nage nurutan sua-sia. Datang di sakola anak nate pamajikanna jadi salah kita tikir pasnya dordar gede ta. Nah ngetok naon anaknya, ngetok naon mik siya nu ngajab ngetok panto. Assalamualaikum, cek indungnya tuh anak sia datang. Jadi jawab gue salah kira, apa datangnya sarua bae anak sia. Budak asyuk minta jajan ke indungna, mamah jajan mamah itu bukan duit, itu minta ke bapak sia. Budak ke bapak napan, pak jajan uwuh duit lagi sebikin ke bapak ke indung sia. Ya balik deh, tapi budak ke indungna. Jadi pasien mah gini ke bapak teh, penta sekali ini ke bapak sia. Ke bapak napan, guys dibikin ke bapak ke indung sia, liren, ece udah jadi anak teh. Cek indungna bapak sia, cek bapakna indung. Terakhir datang ke indungna, ngadon disentak sengor ku indungna tidak tunjuk-tunjuk. Tah kawas gitu kelakuan bapak sia teh. Jadi jawab ku anakna, apaan itu lagi serua baik, salaki sia. Sak, sing indah. Atuh Ustadz pan ece tegas boga anak 8, incu 16, buyut 4. Hanya hitung, weh sorang. Aduh, pakai jeung nanya sabaraha hatah cenah. Nya itu we ke uci sorangan atuh. Itu. Teu. Teu. Lupakan bahasa nu kalalasar teh. Nagani Ustaz Oli dikupingkeuna bahasa teh kasar ta tadi. Punten we kita satu kultur. Kita satu adat, kita satu kebiasaan. Sama-sama kita orang pantura, orang pesisir pantai, betul tidak? Urang tepan sisi laut, ai laut teh isina cai jeung lauk rasana asin, matak punten bilih sim kuring bahasana rada asin, rada heuras kana genggerong, rada kasar. Punten da sim kuring mah tibaheula ku Allah geus didamel sebagai makhluk kasar, asli. Coba lamun sim kuring tibaheula ku Allah didamel sebagai makhluk halus. Tarek kalaladir moal. Nya, matak sim kuring ajak, kudma sopa wada ma kadar, candak nu hadena piceun nu awona ngan kade ulah cok salah persepsi ieu teh. Tuh cek ustad ge cenah dina kaidah kitab ta'limu ta'lim hudma sopa wada ma kadar, cokot nu alus piceun nu goreng. Ai sukan poe Jumat ngomong ka salah kira teh, ya bapana alhamdulillah keng ilmu wengi ti Ustad Holil. Naon? Cek Ustad Holil cenah cokot nu alus piceun nu goreng. Na tuluy kumaha? Tah ayeuna bapa maka Jumatan nganggo sendal jepit, tah ke balik mawa nu alus kade. Bu, yang baik yang saya sampaikan, buang jauh-jauh yang buruk yang saya sampaikan, setuju? Setuju? Atau kudu kumaha Ustaz pan abi teh geus kararolot ka salaki teh ngundang teh kudu kumaha pan lamun ngundang AA da teu pantes, Akang da teu pantes, bapana budak pan cek Ustaz teh rada teu pantes, kudu kumaha panggil papih ceuk. Wih ngaos ayeuna yeuh. Dugi ka bumi ketok panto. Assalamualaikum pi. Papi. Ka mana? Ka mana? Ieu mah nu aya we, nu teu aya mah bodo teuing. Ieu carita nu aya we. Jadi rarewel ki urang dieu. Ieu mah carita nu aya we ceulah. Anu mana? Oh kan urang da. Oh punten nya bener kan urang da. Ieu mah nu aya we dugi ka bumi eceu nya ketok panto uluk salam salakina dilebet. Assalamualaikum pi. Papi. Cek salakina teh eta saha wayah ki puh pah pih puh pah pih.
Saran pan sakina teh muka panto kapayun pas katingali teh pamajikanna uih ti pangaosan. Dih. Sugan teh saha nu puh pahpih teh. Ternyata sia karak balik. Astagfirullahaladzim ya Allah. Tah ibu teh jawab, papi teh kenging kitu, saur Ustaz Holik leres, cenah aya pan dina ayat Al-Qur'an teh wal yaqulu qaulan sadida. Deuh, mani palalinter ibu-ibu teh. Jadi bahasa kudu hade wayahna we ayeuna mah mamih teh nyebut ka papi teh kedah pi, tah papi ka mamih kedah mi. Bangun pagi-pagi cek ibu teh, papi, cek celaki ibu, iya mi, pi mami berangkat duluan ya, iya mi, pi itu sarapan sama teh manis sudah mami siapkan di atas meja, iya mi, terima kasih. Salaki ucapan penasaran, emang mami buru-buru mau kemana sih? Biasa pi, mami kan mau ngarambet. Salakina teh eleh-geleh. Iya mi, papi juga sebentar lagi mau berangkat kok. Papi mau kemana? Tah, geus akur pokoknya mah. Tong nyebut teu pantes ece. Tu ada di pepatahan gitu, teu pantes. Papi mah, mami mah kuduna shopping cenah. Papi ke kantor. Ya minimalnya saya ngajak ulah beda jadi pengantin baru bahasa teh indah geus jadi pengantin baru tut kadang-kadang bahasa orang sok awur-awuran. Leres teh Bu. Kita sama-sama menjaga bahasa supaya anak kita bisa nuntur dan anak kurang yakin pan hayu disitak jadi jalma nu soleh tur soleh termasuk ibu hoyong kagungan carogen nu soleh carogena yang kagungan istri nu soleh anak incuna soleh solehah tercipta tah rumah tangga yang baik di jannati rumahku adalah surgaku rumah tangga yang penuh dengan kebahagiaan lain wungkul bahagia di dunia tapi parat rumah tangga deui jaga di akhirat sesarengan jadi penghuni-penghuni surgana Allah naon margina sabab hiji tanggung jawab kewajiban jadi pamimpin imam dina rumah tangga salaki kasebutna kudu mampu mawa anak jeung pamajikanna jaga di akhirat lebet ka surga ulah dugi terjerumus ka neraka pek ku ibu bapa buka dina Al-Qur'an surah At-Tahrim ayat 6 kieu uningana koreksi bila salah bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhallazina amanu ku anfusakum ku anfusakum wa ahlikum nara sadaqallahul azim maknane wallahu alam bimuradi jalma-jalma anu'i wabil khusus kanu jadi pamimpin imam salaki dina rumah tangga kudu mampu ngajak istri anak lebet ka surga ulah sampe pamajikan jeung anak justru malah tigebrus ka neraka urang teh kudu mampu ngajaga diri urang pribadi ngajaga anak urang ngajaga pamajikan mantak di dieu kawajiban nu jadi salaki supaya bisa jeung mampu ngajak ka pamajikan anak-anakna sangkan tetep jadi hamba Allah anu taat. Amin. Amin. Termasuk diri pribadi iwasiat kangge diri abdi umumna kangge bapa-bapa sadayana salaku imam dina rumah tangga kudu taat ka Gusti. Ibu-ibu nu statusna pamajikan ibu teh kudu taat ka ka Allah. Nu kadua ibu-ibu ge kudu taat Rasulullah. Nu katilu ibu-ibu kudu taat ka ka kuping, Pak. Antep we cenah nepi ka subuh. Hiji taat ka Allah, dua taat ka Rasulullah, ibu-ibu tilu kudu taat ka pamarentah. Nu kaopat tanem be kudu taat parentah nu jadi salaki. Di mana salaki marentah bener kudu taat. Mun salaki nitah teu bener salaki teh kudu ditolak.
Cek, punten nyebut ditonjok kan dia cek. Gining beh dia mah blok beh dia gara rala kasih laki wani nonjok segala. Ya Allah, padahal tina siga talik talak tepan ayak larangan keur salaki ka pamajikan diantarana ulah sok wani mepeh neunggeul badan jasmani nu jadi pamaji. Punten ari eceu pernah dikepret ku salaki? Alhamdulillah. Pernah ditampilin ku salaki? Alhamdulillah. Pernah dijenggung ku salaki? Alhamdulillah. Pernah ditajong ku salaki? Alhamdulillah. Ari ibu ka salaki pernah nendang? Ya Allah. Dinonjok ayeuna nendang. Bu, ibu, betul suami ibu soleh? Belum pernah mukul? Belum pernah nampiling? Belum pernah ngepret? Coba asaan. Tapi ketika suami sudah wani mepeh nenggel badan jasmani nu jadi pamajikan, itu sudah melanggar salah satu siga taklik talak yang tertera di dalam akta nikah. Halo. Hei. Tapi sim kuring punten bari tumaros, hoyong nguji, hoyong nyoba kasabaran, katabahan, katawakalan ibu-ibu nu hadir urang pajodangan. Ibu, halo. Teu gaul. Ibu, halo. Jawabna hai. Coba sing tarik, ibu, halo. Hai. Alhamdulillah narurut we gini. Bu, punten ieu mah puntennya, punten pisan. Misalkan kaleresan ibu-ibu urang pojodangan ngagaduhan salaki, ngagaduhan caroge teh sok galak, wani mepeh, wani neunggeul, wani ngepret, wani ngajenggung, wani nampiling, punten. Upami misalkan ibu ya ditampiling ku salaki, ceker. Nah, ibu-ibu kira-kira kumaha? Ya Allah Gusti. Gimana variasi jawaban beda itu tadi ayah nunggah jawab nya tampiling wedoi sih nggak boleh begitu ibu cek anu beh dia punten tadi saya nunggah jawab rek gugulingan cek nu pali dia nyadi lawan weh sih cek nu dipengker laporkan ke polisi ibu puntennya salah saya ciri jalma nu takwa teh teu boga sifat dendam. Jangan marah, kudu sabar, tabah, tawakal. Jadi mau ditampilin ku salaki kieu, contoh punten ya. Ceker. Ibu cukup begini saja. Sabar. Kedua kali ku salaki dikepret. Ceprot. Sabar. Katilu kali ditampilin deui kenceng pisan. Nepi ka pipi ibu teh berubah warna menjadi merah. Sabar. Tak begitu kaopat kali rek ditampiling deui ku salaki eceuk kekarak bertindak tapi tong ngalawan, tong malik nampiling, tong gugulingan, tong ngalaporkeun ka po. Tuluy kudu kumaha atuh Ustad? Mun eceuk rek ditampiling di ku salaki kaopat kali, tindakan eceuk cukup sopan, santun, lemah, lembut, ramah. Keheula akang ngulawak nampiling deui. Cek salaki teh. Naon atuh? Eceuk nyanyi nu tarik areupeun salaki. Lihatlah tanda bekas gambar sering kau lakukan bila kau marah menutupi salahmu. Pulangkan aku pada atau ya Allah bari jeung para rales oge suarana. Es kagok lah, salah anggus we. Dulu segenggam kau pinang huo huo ho. Tah pas palebah huo huo ho mah ponyongkeun kabeh bibir. Namun semua hilanglah
ditelan buta gua gua oh. Lain mani arah rapal ibu-ibunya kalagu Betaria Sonata. Tak mau ditampiling deui, pedah teu diijinan eta salaki. Cepret tong ngambek. Kumaha di atuh Ustad nyanyi we diarepeun salaki. Kumaha laguna Ustad bartosan tong? Kieu laguna wanita mana pasti tahan apabila suami ringan kau pukul kau kepret setelah kau punya tanu kita teh pamajikan si udon kasalaki teh. Ya Allah Gusti Nagu. Bu, tapi insya Allah tidak akan ada suami sekejam. Mana mungkin? Ya Allah, ibu-ibu yang bersudangan lain mani arah rapal karena lagu pop, karena lagu dangdutnya. Ya Allah, coba nyesok. Geus kagok aya nu nitah we ka abdi. Titah ngaji pas sok apal teu cenah. Nya, sok ku eceu tuluykeun ye. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya Allah. Giliran titah ngalanjutkeun ayat nu ngajawab Allah. Si eta mah koma capetang sodaqallah ada buru anggeus. Aduh ya Allah. Kang Watiman bagas budi dia pasti ibu mah lagu ieu ge apal tuluykeun sia cieu geus kagok we ieu mah. Cantik memang aku usia muda pun ia lain dengan diriku yang telah lama engkau-kau pantas saja kau jadi lupa daratan, kau jadi lupa ingatan. Oh, nyagelonya. Lupa ingatan. Kau ibu-ibu orang pajodangan teh, lagu ma'arapa girilah nuluikan ayat Al-Quran mah mararogo. Kabe, tapi insya Allah ibu-ibu nu hadir ge ahli pengawasan sering ngawaskan Qurannya bu. Bu, wengi naon ayeuna bu. Alhamdulillah berarti masih kene calageur. Wengi naon ieu teh? Sae. Ayo wengi Jumat osok tawasulan ece. Alhamdulillah. Osok ngawas Quran. Sae. Pancak Rasul ge nawiru buyut takum bitilawatil qur. Hiasi isi rumah kita itu dengan bacaan-bacaan ayat suci Al-Qur. Biasa ibu pamingos pamiwe Jumat nu diaos suruh nan bu. Oh Yasin, subhanallah. Osok ngawas Yasin, Bu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Azim. Amin. Punten nu pali ditu, osok ibu ngawas surah Yasin. Osok. Atah kitu jawab, nah hese-hese teuing atuh. Yeuna bae dieu osok ngawas Yasin. Subhanallah. Anu pali dia ieu pagar ayu bari jeung geus kararolot. Osok. Nu pali dia osok. Upaminya urang pajodangan sok ngaoskeun surah Yasin, abdi bade naros ya. Siap, Bu? Sadayana we pokona mah. Ibu jawab, ibu nu sering ngaos surah Yasin punten. Ari ayat tina Yasin aya sabaraha? Aya?
Subhanallah. Dijawab kubeh dia. Ayat tina Yasin teh cenah ayat 83. Punten Kang. Cek abdi mah ayat tina Yasin teh ngan hiji. Yasin. Nya. Dan naros nage ayat tina Yasin. Lamun abdi naros na ayat tina surah Yasin, jawabannya 83. Ari ujung akhir Yasin naon? Subhanallah. Langsung dijawab ku si Ece, turjaun. Maaf Ce, ini perlu saya luruskan. Ari panungtungan Yasin teh nyaeta sin. Gening Ece ngejawab turjaun. Etama panungtungan ayat tina surah Yasin. Ay abi kan narosna panungtungan Yasin nya sin. Saban